Hujan anu narajang lalawak Bandung tur sabudeureunana jero opat poe katempenakeun mangrupa hujan buatan dina operasi TMC atawa teknologi modifikasi cuaca anu dilakonan ku Posko BPPT di Lanud Husein Sasanegara Kota Bandung. Eta hujan teh ditataharkeun keur ngungkulan produksi listrik di tilu situ nyaeta Sakuling, Cirata, tur Jatiluhur anu dina kondisi kritis kurang ti watas operasi normal. Operasi TMC atau Teknologi Modifikasi Cuaca mampu mucunghulkeun hujan di wewengkon Bandung jeung sabudeureunana. Dina poe kaopat, sakumna petugas anu mancen di Posko Lanud Husein Sasranegara Kota Bandung mayeng ngalakonan panitenan cuaca. Eta petugas neangan kumpulan awan matang anu bakal dirangsang pikeun jadi hujan utamana di sabudeureun Sungapan jeung lelewek tengah Walungan Citarum di Tebeh Kidul Bandung sarta Walungan Sejena nu ngamuara ka Citarum di wewengkon Kaler jeung Wetaneun Bandung. Hujan buatan ditaratas pikeun ngungkulan krisis cai di tilu situ Jawa Barat nyaeta Situ Saguling, Cirata jeung Jatiluhur anu jadi pasokan utama pikeun listrik di wewengkon Jawa Bali. Liantik itu bisa jadi cai baku di wewengkon Jakarta sarta pikeun nyaian lahan tatanen di Jawa Barat. Kiwari eta situ anu tilu teh dina kaayaan kritis kalawan hambalan dihandapeun wates operasi normal. Operasi TMC anu dilakonan ku BPPT bakal dikokolakeun tepi ka 20 poe kalawan target 20% atawa nurunkeun hujan anu nitih 30 juta kubik cai. Padahal ilaharna butuh 130 juta kubik cai ti Walungan Citarum. Bari make pesawat charteran casa 2 hiji 2 200 saban poena uyah saton ditebarkeun pikeun pabinihanana. Sanajan kitu eta hal teh gumantung kana cuaca anu boga awan potensial. Alhamdulillah hasilnya seperti dilihat oleh masyarakat Bandung bahwa jam 7 malam terjadi hujan di wilayah Kopo. Artinya 5 jam setelah penyemaian itu terjadi kondensasi dan tumbuhlah hujan gitu ya. Kemudian esok harinya terjadi hujan di beberapa daerah seperti di perbatasan Bandung Barat dan Cimahi, di daerah Cimahi sana, kemudian di Pangalengan yang juga merupakan wilayah Sungai Citarum, di Bandung juga terjadi hujan, di Husein juga hujan. Dan ini alhamdulillah ada ikhtiar kita dengan melakukan hujan buatan ini. Selama 2 hari kita melakukan hujan buatan, selain air hujan itu meresap ke dalam tanah, juga air itu sudah mengisi waduk. Ada peningkatan ya Pak? Ada peningkatan, sekitar 6 juta meter kubik. Jero opat poe nyumbebarkeun uyah, hasilna 6 juta kubik cai ngamalir ngaliwatan Walungan Citarum, turta sawatara anak walungan di sabudeureun situ. Operasi teknologi modifikasi cuaca bakal mayang dilakonan tepi ka mapag usum ngijih, anu dierong bakal karandapan dina tengah bulan November turta Desember nu bakal datang. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.